Ah, ayo bu, HP nah murah-murah, bisa nelpon, bisa WA-an, bisa nonton ek Tentacion tanpa VPN langka bu. Sok atuh kasih aman lah. Ah bu, iya bu, HP Mira dijamin awet, tahan cai, tahan panas, wani diriungkeun deh. Iya pun anak koyong HP sok atuh HP naon maneh teh? HP Agus Roga ya teman. Sugan arek si Agus Balsem aya kela. Tah, iya bu. Anu eta lin? Bisa main FF temang. Ya bisa atuh si Ritlin HP kentang ieu mah. Nya ye mah ye. Tapi gelah bu, gelah sekedap. Tah abdi gaduh merek Odot, zoom kamerana bu, karek bulan wae mah moal katempo. Lusa ayeuna pokona mah ye mah bu. Tah jang mending ieu cek ibu mah. Sok atuh nu mana? Ye, kalah ka ngahuleng. Burukeun mama bari arisan. Ah, lila. Tos emang nu biru cenah, Mang. Siap. Ye. Yeah. Cicing, jangan bisa ngalah duit, mah. Eta aja pake HP mama nu hubel.